Nah ini hal yang wajar melakukan ataupun hal itu terjadi, wajar seperti itu. Ngan anu jadi pertanyaan ayeuna gendingan lamun jalmi ngalakukeun hiji amal teh pahalana teu sarua. Ibu bapak tak puntennya ya tadi sholat bareng nya ya sholat teh bareng kabehanana ge 2 rakaat teu aya anu leuwih ya asana sih ngarah sarua pahalana jeung imam abdi mah dek tamahan we hiji keur nutupanana teu meunang. Jadi 3 rakaat jadi 4 rakaat teu meunang. Sadayana sarua ngajajar bu sarua. Tingali sap yang pertama, kedua, ketiga, keempat. Masjidnya tidak berubah, kemudian gerakannya hampir sama, tetapi ternyata al a'malu khamsah tinu salat anu sarua ge eta teh tetep pahalana teh beda-beda. Atuh kumaha Ustad rugi atuh lamun kitu masna sakitu abdi sarua cenah amal jeung eta ari pahalana beda. Maka dikembalikan apa yang menyebabkan manusia amalnya berbeda begitu. Kenapa amalnya itu pahalanya berbeda? Coba geura ibunya gaduh murang kali we 5. Paneta teh lamun minta jajan teh sarua kadehan-bedahanana dibere. Sakitu teh unggal poe teh budak teh aya nu 5.000 geuningannya, aya anu 10.000, aya anu 20.000. Ini kan tergantung tingkat levelnya bagaimana si anak itu. Jadi ayeuna mah rada kaharti we oh nya geuningan jalmi ge amalna sarua tapi pahalana bakal beda. Nah, bagaimana itu diukurnya? Kita ambil contoh. Apa yang disebut dengan al-a'malu khamsah? Yang pertama adalah amalun bimisli. Aya jalmi, bapak-bapak, ibu-ibu, dia beramal tapi ternyata pahalana teh sakitu we ngan hiji pahalana teh kitu. Eta mah ngan hiji we pahalana teh. Dia tidak apa Bu, tidak bertambah dari itu. Kenapa? Karena amal yang dia lakukan tidak menambah dari pahala yang Allah berikan begitu kan. Kenapa? Wa amalun bimisli, pahalana dengan hiji we eta. Siapa yang melakukan ini? Cing ari nu mana? Orang yang dia itu pahalanya 1, yang dia tidak ditambah kecuali hanya 1 poin yang diberikan oleh Allah apabila orang ini nukahiji amun eta jalmi boga amal tapi kerek dina niat. Kan eta teh hiji, Pak. Coba geraku ibunya. Bapak ibu gaduh niat amal kalau ada orang berniat beramal baik tidak jadi kan eta teh hiji, Pak. Pahalanya tanya. Ada orang yang dia beramal buruk lalu kemudian amal buruk kan seharusnya dia dilakukan kemudian tidak jadi. Itu juga sama itu, Pak. Tinggal amal goreng teu dipigawe ku Allah teu dicatet goreng. Amal hade teu dipigawe ku Allah dicatet hiji. Makanya kemarin saya menerangkan ibu-ibu ya, bapak, sebelum orang beramal itu melalui 4 apa? Melalui 4 benteng gitu kan ya. Benteng ini harus dilalui oleh kita. Naon sababna? Ibu bapak rek ngariung di dia teh benteng nu kudu dilawan teh opat. Mata setiap jelema bisa sarua kabehanana. Padahal mah tinggal ngagajel tapi nah ada teh bisa. Tapi kan aya anu sampai ti pale, aya nu ti Mangahang, aya nu ti Cianu, ti Cangkring kadarieu punya. Malah anu ti daya kolot anu ti mana. Naon sababna? Benteng nu opat didobrak gitu. Eta hebatna teh Pak amal mah kitu. Ari nu deukeut teu bisa, ari anu jauh ini naon sababna? Aya opat nu kudu dilaluina kitu eta teh. Mangka teu kudu ngajak anu embung sakitu we. Naon sababna? Ngaji mah nu daek we teu diajake ini sakitu we. Nya, sok sakali deui Bu. Tong ngajak anu embung. Ngaji mah kudu daek mah teu kudu diajak ini sorangan. Daripada ibu ngajak kan naon, daripada bapak ibu ngajak kan nepikeun ka duanana gunteng tungtungna teu ini duanana. Ya. Nah, kenapa? Karena itu prosesnya begitu kan. Ini prosesnya. Ini saya ulangi dulu untuk menguatkan kita. Supaya engke kaharti ieu teh. Urang teh da naon sabab buki teh nya, naon sababna? Sabab beda ngahuleungna urang di imah jeung di dieu beda teh Pak. Beda pahala sakitu we. Bapak Jung atuh senang ngaji ka ditu daripada gular-guler di masjid di dina teh ngagoler we. Apan minahkeun amal kan? Minahkeun amal. Jung senang ngaji mending di ditu daripada di imah ngagoler. Ngagoler we di dina teh.
Nah Ustad bisa gitu, pan amal di ditu dipindahkeun ka dieu teh hebatna amal. Salakina teh ka bojona teh, mama atuh jung senang ngaji subuh-subuh teh, ngalah teh ngocoblak wae cenah. Ini asana teh karek hudang sareh nu sagala diobrolkeun. Pamajikanna teh ini teh ka masjid, ngocoblak we di masjidna teh. Kan minahkeun ngobrol eta mah. Nah, mata begitu celek di dia teh ngana sahabat turun ngobrol gitu kan. Kenapa? Karena begitu kan amal itu begitu, Bang. Ya. Nah, apa yang pertama yang didobrak oleh kita? Nanti kita paham dulu ya seperti apa ya. Ini kan masalahnya itu ilmu tasawuf, Pak, tapi tasawuf dalam konsep modern yang kita paham begitu kan. Yang kita paham. Yang pertama adalah al-khadr. Apa arti itu? Lamun urang ibu rek beramal, bapak rek beramal, nu kahiji sok dibayangkeun heula di dieu. Tuh, gitu nya. Anjing subuh rek ngaji, kan di dieu ngolebat heula teh. Teu waka jo langsung ka dieu, di kamari keneh. Dilali-lali teh rek naon ibu atunya. Rek ngaji subuh cenah. Bisi kabeakeun tempat di malam minggu keneh geus di dieu. Naam budak. Ini jam sabaraha ge moal kabeakeun tempat ngaji mah. Beda jeung larajo dangdut. Rajo dangdut mah nya ge mayar bakal parbu tempat teh ari ngaji mah moal cacakan gratis lowong keneh sakitu we. Jadi dia kabayang ku ibu teh, kerek sakitu we, rek ngaji ya. Da geus kabayang itu gitu Pak, dibayangkeun model ibu hayang mun hoyong tuang, hoyong meser eta kan di dieu heula teh. Mimiti mah ningali heula dina video. Siga ngeunah hidahareun teh. Can dibeli kerek dina gambar unggul. Terus saya dibayangkan, mulai ada ataupun mulai apa? Mulai ditingkatkan prosesnya. Jadi nu disebut dengan al-azam, naik kaluhur. Erek ngaji abdi mah. Tuh, mulai dia ada kemauan, disebutnya azam. Fa'in azamta fatawakkal 'ala Allah. Mulai di sini, Pak. Mamah bade ngaos teh, insyaallah cenah bade. Mudah-mudahan we cenah. Aya umur isuk rek ngaji cenah. Tuh, mulai. Kenapa azam? Tadinya mah ngolebat teh di dieu. Model bapak yang kawin kan ngolebat heula teh awewena. Teu puguh-puguh jual yang kawin mah. Harek kawin ka saha udah kudu puguh. Bapak naon cenah ulang-ulang eta cenah aya nu ngaliwat cenah jual sagwe cenah asa sigana mah daegeun ka bapak cenah gitu. Saha bapak? Eta ibu-ibu sok ngaji cenah di Alfitrah. Kada bisa semoga salaki manawi matak bapak ge ngolebat di kamari aya nu nanya cenah kerek dikantunkeun ku bojo ku sarongena. Oh gitu, kalebat di dieu dibayangkeun si ibuna teh nu eta teh, ieu mah kan ngobrol aki-aki we jeung nini. Nah, gitu punya aya teh kata kumaha tuh? Nya mudah-mudahan we cenah rek ditanya sugan we daekeun ka bapak cenah. Da bapak teh kieu-kieu teh geus pensiunan. Gaji mah aya baheula 18 juta, ini mah 1.800.000. Nya mahi we meureun lah keun ngabiayaan ini mah gitu teh. Pan teh jol dipikiran, jol eta di ditu geus dikalkulasikeun gitu hirup teh. Mulai tidinya ada kemauan al-azam. Nah, biasanya engke bakal jadi amal, Bu. Terus ke urang teh dikitu. Setelah itu baru ibu bapak al-i'timad. Apa i'timad teh? Dipusatkan kemauan itu. Dipusatkan kemauan itu. Bukan sekedar mau tapi ada dipusatkan kemauan itu. Nah, begitu. Di buledan lamun dina ieu dina kalender mah, di buledan lamun urang rek piknik teh geuwat di buledan keneh. Lamun rek ini piknik bulan Desember, ti bulan Juli keneh geus di buleun tanggal bisi naon? Bisi tanggalna leungit. Ya. Nah, itu. Ku ibu teh dikitu, tumaha Bu, begitu bapak ibu rek ngaji ayeuna teh, mandi we subuh keneh teh. Jam 3:30 jol gugah. Ka mana mah yakin geus gugah? Rek ngaji teh cenah ayeuna teh bapak. Tuh tinggal mama cenah geus disiapkeun bajuna, malahan marek ibak heula, katingali ku salakina. Oh iya tingali rek katingali sumanget ngajina teh geus aya, geus dibuleudan. Hiji bajuna geus disiapkeun, anu kadua kemudian dia mandi, kemudian katingali geus disiapkeun sagalana. Itu namanya i'timad ngaranna. I'timad. Tadi ibu nu hoyong, cenah hoyong tuang eta disiapkeun ku urang teh eta sagalana itu teh. Tetapi belum tentu itu pun jadi beramal. Kenapa? Karena muncul level yang keempat namanya niat. Jadi niat mah Pak eta teh melalui tilu heula. Teu jol niat, teu jol niat henteu.
Kenapa? Karena dalam ayat Quran ataupun dalam hadisnya innamal a'malu bin, berarti kalau orang sudah berniat itu sudah beramal, begitu. Tong dianggap enteng Bu, niat geus dicatat amalna. Makanya jadi al-amalu khamsah, yaitu amalun bi mislihi. Yang pertama adalah bagaimana orang itu melakukan dengan semisalnya, yaitu apa? Lihat ibu bade cios inya insyaallah itu tinggal geus di baju tinggal. Rek ngaji geus ngelek Quran Pak tinggali baju geus disiapkeun minyak seungit geus disemprotkeun begitu rek ngalengkah carogena teh jol ngagerung salakina jol ngagerung panas tiris bapak kunaon mama masana bapak ya tinggali asa nyeri awak asa panas tiris kumaha atuh tong maka ini cenah ieu bapaknya barang di dieu lah cenah nah ieu bapak bisi kumaha onam cenah eueuh nu nalkinan kitu ceuk salakina teh. Nah, bapak sing terek maot, bisi we cenah kitu. Kumaha atuh? Cicing heula cenah tong init ngaji teh. Daguan heula di dieu cenah bisi bapak aya naon? Oh kitu cenah. Ya tuh mama teh geus di baju atuh cenah. Atuh bae laan deui bajuna cenah. Entong baju rek ngaji atuh ayeuna mah cenah. Kumaha atuh bapak? Geus di daguan heula di dieu, di daguan, di pencetan carogena teh dibaca terus di dikiran. Ya Allah, mudah-mudahan we tinggal ya waktu teh jam genep bapak geus beak waktu nage atuh ningali mama teh teu jadi ngaji keun bae da geus niat tuh dicatat eta kenging pahalana kenging sakumaha apabila orang berniat innal mu'minina orang mukmin itu kalau dia berniat maka dia kalau tidak jadi sudah dicatat kalau niat baik itu dicatat satu pahala itu dicatat oleh Allah. Bagja tinggal apa orang mukmin mah, tapi jalma kafir mah nya geus diamalkeun kahadean teh kosong we tina pahalana. Naon sababna? Sabab teu boga gelas keur ngawadahan caina. Eta teorina. Jadi kieu punya ieu. Jadi upami jalma kafir jadi mualaf, seluruh kebaikannya itu akan dilipat gandakan oleh Allah kalau dia jadi muslim. Dan seluruh kejahatannya, maksiatnya itu dihapuskan walaupun dia memiliki kemaksiatan yang tinggi, begitu aja. Maksiat tingkat tinggi pun itu akan dihapus kalau dia mu'alaf. Tapi lamun aya jalma muslim mukmin anjeunna pindah agama jadi murtad, maka seluruh kebaikannya hilang dan seluruh kejahatannya dilipat gandakan oleh Allah. Ta eta hebatna Pak dina Islam, diatur nempikeun ka kitu. Ti kafir mah pindah ka Islam, kahadeanana jadi dilipat ganda, kagorenganana dihapus. Lamun tina mukmin jadi murtad, kahadeanana leungit, kagorenganana dilipat gandakan oleh Allah. Naon sababna? Di dieu tos aya molek, di dieu tos aya niat. Sabab rek murtad rek jeung mualaf teh tos diniatan heula. Tos aya di dieu. Kenapa? Makanya teorinya bakal seperti itu. Matak ibu bapak lamun urang gaduh niat eta teh naon? Prosesnya sudah ada dari 4 poin itu. Tidak langsung. Nanti digigireun niat, punten Pak ya, tacan kana amal ya Bu, tacan kana amal. Digigireun niat ada sebuah etikad yang dia ingin melakukan tetapi dia menjadi ada sebuah perjanjian namina nadar. Nadar teh pas sajajar Bu sareng niat. Sajajar nadar teh jeung niat. Ngan nadar mah aya perjanjian jeung Allah, lamun teu dipigawe aya kiparat sakitu. Lamun dipidamel kiparatna bebas. Ari niat mah teu aya kiparat. Ibu geus ngodok bapak rek sodaqoh, geus dikodok. Di kieu da geus diniatkeun ku urang teh, terus disiapkeun ku urang teh ditu teh rek sodaqoh gitu di ditu teh. Begitu dikodok leungit. Alah ka mana duit teh? Padahal orang teh geus disiapkeun ti bumi teh. Begitu dikitu alah teu aya ka mana buating ragrag di jalan geus meunang pahalana. Naon sababna? Dikodok eueuh rek kaluarkeun. Kenapa? Karena sudah ada niat dari sana. Karena dipersiapkan dulu dari rumah untuk sedekah itu. Tapi tadi begitu dicolok tadi kitu bapak teh oh sigali sakuna tina molohok. Ragrag duit teh naon ragrag teh sabab duitna lain 100.000. Duitna receh jadi we ragrag. Lamun duit kertas mah moal. Nah, apa ibu nadar? Nah kemarin, maaf ini sedikit, ini contoh saja. Ustadz, abdi masnanya lamun budak teh jadi, orok teh jadi sudah. Sabab itu tuh sabara tahun teh gaduh orok. Pokona mun jadi orok nah murang kali terek syukuran abdi masnah rahyang pangajian ngan ngajina hayang ku Ustad Ucu, tah nadar ngaranna.
Ngadar wayahna we eta teu meunang ngeunang ustad lain. Sumun pan nadarna kitu. Beda jeung niat. Rek niat rek ngulem we, rek ngulem pangaosan lah. Saha we mudah-mudahan we atulah mun usah ucu tiasa mah beda eta mah niat. Ari nadar mah teu. Nadar abdi mah cenah lamun jadi budak rek niat naon ngaji nah yang ku usah ucu. Wayahna di mana ger pangajian lain usah ucu nu ngajina. Wayahna nya ge ngajina jadi tapi tetap kudu nadarna dibayar. Kenapa? Dia harus saum 3 hari berturut-turut. Naon sababna? Nadar eta mah. Eta bedana niat jeung nadar mah. Tapi kalau ternyata jadi ngajinya dan ya saya yang mengisinya, bebas nadarna. Tah eta bu nadar mah. Matak ibu bapak mun urang rek syukuran hayang pangajian tong disebutkeun jeung ustad. Tong dinadarkeun, entong diniatkeun we hungkul. Mudah-mudahan lah hayang ku ustad ieu. Mudah-mudahan aya rezekina. Tuh, kitu kan beda itu. Jeung ari nadar mah teu. Pokona lain ustad ucu mah jadi pangajian. Tapi kan ngadaguan Pak, ngadaguan ustad, we bikin kairah aja. Kenapa? Selama belum dilakukan dan itu sudah dinadarkan, maka dia terikat perjanjian dengan Allah. Itu. Kartos bu, Pak Kartos. Abdi memang jadi cerai jeung salaki, nadar sia. Daun rek syukuran badan. Nah, sing teh make rek cerai jeung salaki rek nadar syukuran badan. Rudat abdi teh kana sirah. Salama rumah tangga teh tasigana lamun geus cerai mah cenah ngemplong kana otak kitu. Nadar we anjeunna teh. Boleh gak nadar begitu? Kan? Kayaknya teu nadar gitu. Tuh, hese ngajawabna. Naon sababna? Sabab engke di mana tatangga dararatang terus ayeuna disebutkeun syukuran nanyakeun, "Ibu ieu syukuran naon?" "Syukuran cerai jeung salaki." Ya, lamun syukuran ngawinkeun mah Pak, loba masalah, tapi ari syukuran cerai mah kumaha atuh? Bisi naon bisi urang hese ngajawabna. Ari ibu tos nadar mah bapak nadar gitu. Nah, jadi begitu. Ini saya memahamkan dulu sedikit. Maka dari niat ini, sok bapaknya ya ibu geus niat. Kabehanana niat we hiji we. Jadi engke teh di akhirat teh Pak, pahala teh hiji we da niat hungkul. Ngagelek niat nu ngapoe. Wah, sieun abi mah niat lamun ayeuna boga duit rek ku abdi disumbang lagi. Da eueuh duit lagi. Bunga ningali masjid keur dibangun, niat we haben. Teu nanaon, Pak, teu nanaon, sok teu nanaon. Mudah-mudahan we hiji waktu mah aya rezekina sakitu. Niat ieu cenah karunya ieu masjid can beresna. Ku abdi lah insyaallah diberesan ke lamun boga duit. Pan eueuh duit lagi. Matak naon muncul eta gitu kan. Baru setelah itu jadi al-amal. Jadi amal teh prosesnya al-khatar, kemudian apa? Dia itu al-azam, al-i'timad, an-niyat, al-amal. Oh, geningan hese rek boga amal teh. Matak teu enteng. Ibu, bapak sarua rek ngalakukeun pagawean goreng ge eta teh prosesna tina tilu nu opat tadi. Kade teu. Tah ieu teh teu aya di sato. Di sato mah teu aya nu ieu teh, Pak. Di sato sugan ngahulang heula nya rek ngadahar jukut teh. Domba teh nya rek dibere jukut teh nya rek hayang nyatu teh ngahulang heula mikiran sigana ngeunah jukut mah domba. Tapi apa? Ataupun bagi kambing itu bukan amal namanya, af'al ngaranna. Matak dina bahasa Arab aya amalun, aya fi'lun. Apa bedanya? Ari amal mah proses dari dia, upami fi'lun mah teu aya. Kumaha we sato. Lamun aya ucing ka masjid eta mah disebutna fi'lun. Tapi lamun anu boga ucing ka masjid disebutna amalun. Tuh, geus beda. Kartos Bu. Tah sakitu. Ya. Simkuring kantos punten, kantos ningali. Punten pisan ieu bisi salah. Ada orang yang dia bawa anjing. Anjingnya dituntun, kemudian kabeneran anjingnya ingin kencing dan kebetulan tuk anu boga anjingna sarua hayang kieu. Akhirnya dua nana dia kencing di bawah pohon. Tinggal Pak. Iya beda. Keur anjing mah dia kencing di sana tidak ada masalah. Karena itu fi'lun. Tapi karena boga anjing mah kemudian dia kencing di sana itu akan prosesnya berbeda. Kenapa? Karena amal. Pada sarua di dinya kene. Tangkalna eta kene ngan bakal beda. Kenapa? Karena untuk ini fi'lun, untuk ini mah amalun.
Satu itu. Kedua, Bapak Ibu, lalu muncul naon atuh ustad anu disebut ikhlas teh. Tak urang teh sok sakadang ngahartikeun tapi mendefinisikannya tidak paham. Ari ikhlas teh naon atuh Bu? Ikhlas teh cenah teu dibayar, lain teu dibayar ikhlas mah. Teu dibayar mah gratis ngaranna. Ustad punten we cenanya ngaos ka dieu mung ustad cing ikhlas we kumaha maksudna mun cenah ustad moal dibayar lain ikhlas atuh kitu gratis kitu we atuh minimal lamun teu gratis diskon ya so ini salah arti jadi lamun aya guru ngaji teu dibayar eta teh ikhlas bukan. Bapak kerja di sebuah perusahaan, ibu kerja di sebuah perusahaan, kemudian digaji, kadek, eta teh ikhlas Pak. Kenapa? Ikhlas itu bukan tidak dibayar. Dan orang sok itu disebut ikhlas, itu ari ikhlas. Nah jadi orang nu ngamak, itu agar anu boga amalna, orang nu ngamak, itu ari ikhlas nih, hayang dibayar wae, nyambung pun atuh dah. Pun dan buka bayang, si mungkuring lamun ngamalkeun ieu. Coba aja usad banyak kudu ikhlas we ngaji teh ngarah naon ngarah ieu cenah ka ditu ka dieu nang moal dibayar unggal pangajian sok saha anu nutupan kahirupan. Kenapa? Bukan itu Bu, maaf ini saya terangkan dulu, ini ada salah definisi ini. Ikhlas teh teu dibayar, lain ikhlas mah lain teu dibayar. Catat ku sadayana, ikhlas itu apa Ustaz? Ikhlas itu melakukan sesuatu mengikuti peraturan, itu namanya ikhlas. Melakukan sesuatu sesuai peraturan, baik itu sesuai perintah peraturan Allah ataupun sesuai perintah ataupun aturan Rasul atau sesuai aturan yang dimana kita kerja, itu namanya ikhlas. Pami digawe jam 7 keluar jam 12, kemudian dia sesuai dengan aturan itu, ikhlas. Menang gaji itu menang, nu kitu disebut ikhlas teh. Tuh tinggal apa? Jadi mulai KBK. Matak dina Al-Quran ikhlas mangan hiji suratna. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Matak lamun anu naroskeun, Bu ari ikhlas naon Pak? Baca we Al-Ikhlas beres. Mun naon maksudna eta da moal aya deui sok tinggal. Da moal aya deui. Apa artinya? Loh lihat Bu di sana Pak. Kalau orang sudah ikhlas itu sudah dijamin oleh Allah. Tetapi apa ikhlas itu? Qul huwallahu ahad. Aturannya tidak boleh lebih, tidak boleh keluar dari koridor dari Allah. Allahus samad. Teu meunang resort didinya. Jadi ikhlas teh melakukan sesuatu sesuai aturan. Itu ikhlas namanya. Engke lamun jami melakukan sesuatu sesuai aturan bakal digaji ku Allah. Tuh, ibu ge bapak lamun sesuai aturan kan gitu. Bu aturanana teh kieu Pak ya. Kerja dari jam 7 keluar jam 3, urang teh geura asup jam 8. Jam 1 geus balik. Cek dunungan teh kumaha sing teh ieu teh atuh cenah. Mun kumaha abdi we nu penting mah ikhlas. Teu ikhlas eta teh. Ikhlas mah lain kitu. Ikuti aturannya, maka kita akan mendapatkan gaji sesuai apa yang kita lakukan. Jadi ikhlas itu bukan tidak dibayar, tapi ikhlas itu mengikuti apa yang sudah diatur, begitu Pak. Itu namanya ikhlas. Ustaz dari abdi di dia kumaha cenah atau nunjuka ataupun apa membuktikan keikhlasan. Mangga we ibu bapak, da aya dina diri urang. Urang ngalakukeun ieu teh tinggal sesuai aturan tidak. Kalau sesuai aturan ikhlas namanya. Tong wakabubar can dibubarkeun ku ustaz. Ya. Ibu teh wayahna cari cing heula. Ari bener ikhlas mah. Bapak, naon sababna? Pan tadi ikhlas, ikuti sesuai aturan. Begitu. Nah, jadi itu kunci dari sana, Pak. Mata mama sia teu ikhlasnya ngalayani bapak teh. Apa hati mana bapak? Cenah geuningan jebris. Tinggal imahnya cenah ngeladangan cai dengan kabari molotot. Ari ikhlas urusan jeung molotot. Nah, da teu aya kaitan ikhlas jeung molotot mah Bu. Yang penting ibu melakukan dan melayani suami sesuai aturan begitu. Tah eta disebutna ikhlas. Ya, bapak ge sami Pak, cing ikhlas. Makanya hadis Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam beliau mengatakan innal hamdalillah. Nah, tidinya ngawitanana sesungguhnya semua itu milik Allah. Maka barang siapa yang dia itu beramal
minal mukhlasin, akan ada orang-orang yang dia itu mukhlas. Jadi atau saatos mukhlis, dia akan naik levelnya menjadi mukhlas. Tuh. Jadi saur Nabi engketesna hiji waktu saya di zamanun, nanti akan ada suatu saat manusia itu beramal tapi lamun batur teu ningali heula teh ngarasa teu ngeunah ngalon sababna asa aya nu kurang. Jadi memeh ngalakukeun naon teh sok di-share heula ka batur, di-share heula. Model ibu tuang bade tuang memeh dahar teh lain ngadoa dipoto. Geus dipoto teh sharekeun ka batur. Batur mah nu teu milu ka restoran geura ngahuleng we. Naon sababna? Bukan tidak ikhlas, tetapi ini akan jadi sebuah pertanyaan. Nah, hadisnya saya hadisnya lupa lagi ini. Jadi saya di zaman satu saat nanti ada orang-orang yang dia itu beramal, tetapi ternyata sebelum dia beramal dia ingin diketahui dulu oleh orang lain. Ya, ingin diketahui dulu orang lain. Sok hiji ayat ikhlasul awam. Nah itu ikhlas dulu ini. Yang kedua ada ikhlasul muridin. Nu katilu ada ikhlasul arifin. Tilu level jalmi dulu ikhlas. Jadi ibu bapak juga melakukan ikhlas juga berbeda-beda. Walaupun ada aturannya, tetapi ternyata ada level yang berbeda. Satu ada ikhlasul awam. Yang kedua ada ikhlasul muridin. Yang ketiga ada ikhlasul arifin. Dan ternyata setiap orang melakukan amal itu ketika ditanya ikhlas, sadaya lagi ikhlas Pak, ngan bakal beda-beda nilai pahala, bakal beda-beda. Bu, ari ikhlas teh ka dieu. Lan, sok da mau aya nu teh nyebut ikhlas Pak, bapak ge ka dieu ikhlas. Sok cobian, tapi ikhlas nu mana? Aya tilu levelna. Hiji ikhlasul atau ikhlasul awam. Apa ikhlasul awam itu? Ikhlas yang muncul tetapi dia ada dorongan lain. Kalau dia tidak ada dorongan itu, dia tidak bisa beramal. Aya pengajian anu kieu geuningan nya ibu-ibu ieu lain bapak-bapak mah da teu pati beda. Saha cenah ustadna? Ustad ieu, oh semua eta mah moal abdi mah hayang ustad ieu, eta awam gitu. Jadi nolol dina kaca ningali ustad. Geus katingali ustad, oh ieu mah lain ustad abdi, balik deui gitu. Eta teh nu kitu teh itu ikhlas eta. Sampai maaf Bu, aya pengajian ibu-ibu nu kieu, eta cenah tupi ngajina di pasihan itu teh di pasihan snack teh, di pasihan cenah asna rek ngaji tuh. Kan wios Pak, nu kieu disebutna awam nu kitu teh. Tapi akhirnya ibu ada didinya senang ngaosna di pasihan ieu teh senang henteu cenah garing. Oh gitu garing. Ah garing mah hoream balik deui. Jadi garing teh eueuh cai-cai acan. Tapi usah disalahkan keur nu awam masa kitu gak cukup Pak. Awas Bu, keur nu awam masa kitu gak cukup kade. Kenapa? Saya pernah menerangkan di Palidi itu aya pengajian eta kawitna 50 jalmi ayeuna 700. Naon sababna? Tiap nu hadir di pasihan catering sadus sakitu we. Da pae beja-beja jelema teh atuh. Terus senang ngaji dikit jadi tuh senang diberi nasi dus, oh gitu senang nuturkeun 2, 3, 4, ayeuna 700 jalmi. Nah Ustad pan keur ngagilekeun hate jelema teh rupi-rupi eta teh Pak, rek ikhlas teh rupa-rupa. Zamanna BG tinggal punten Bu, anu rek hijrah teh aya nu karena istri, ada yang karena dia ingin bisnis. Semua orang beda-beda. Kenapa? Karena ikhlas manusia pun ternyata berbeda-beda. Duikeun ka budakna teh kieu, Bapak geus eureunkeun cenah eta teh dus teh naon hayang ngabuktikeun nah sabari jeung cenah nu ikhlasna teu. Jadi salah tungtungna mah. Geus eureunkeun cenah urang tingali cenah sabari sesana nu ngaji teh lamun teu dibere nasi dus. Jol kitu Pak. Eureunkeun ku bapana teh tinggal 50 deui. Oh berarti cenah 650 eta mah teu ari ikhlas. Teu. Nu 650 eta teh ikhlasul awam. Anu ieu mungkin ikhlas nomor sabaraha kitu. Ngan urang dosa. Jo salah, awas punten Pak. Nepikeun ka cek Nabi punten Pak Bu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia mengatakan barang siapa yang dia menyembelih daging kurban atau hewan kurban lalu dia meminta bagian dari daging kurbannya itu, maka dia itu tidak dapat pahala dan dia hanya dapat pahalanya itu. Betul kan? Nah, misalnya keur ngagambarkeun zaman Nabi ge aya mun hayang mencit teh minta hulu gitu. Sok cenah dipencit ku abdi, ngan abdi menyungkeun hulu we cenah jeung ieu jeung naon jeung cokor.
Eta we cenah dada. Aku tukang mencit kabeh anak-anak. Ya. Tapi ibu salah tidak? Keur nu awam mah gitu, Pak. Makanya Ali begini, Pak, untuk menghindari supaya dia tetap dapat pahala. Apa Ali begini? Kalau begitu wa ana autiya ini. Kata Ali bin Abi Thalib, kalau begitu abdi mah rek ngaluarkeun we cenah duit sorangan keur nu mencit teh ngarah teu minta bagian tidinya cenah geus we rek digaji we rek dibayar ku abdi. Bagi orang ini tetap dia lepas dari atau dia beramal dan dia tetap ikhlas tapi dia ada bagian namanya awam. Kade Pak, ibu punten pisan jalmi mah Pak wayahna we teu bisa saruana kabehanana. Lamun ustad pira datang ngaji teh. Lamun anu biasa mah tah. Keun bae da sakitu manehanana bisana. Naon sababna? Da kitu sakitu bisana eta di dalam itu. Keun we tapi urang ke lami-lami umpan teu nya. Sakedik tungtungna kumaha jadi ngarti we ngaji teh. Oh nya tidinya bakal masuk level yang berbeda setelah dia melalui proses. Jadi ibu bapak tong dieureunkeun lamun urang syukuran matak lamun ayeuna ibu pangosan naon ieu syukuran jo daratang teh. Kabayang teh rek didaharkeun we. Sia syukuran masuk dahar gitu. Dah keur nu awam mah kitu Pak. Syukuran masuk di pasihan tuang ngajajar beres pangajian. Ada PT teh diberena naon? Jauh paralik we, jauh kieu. Sinaha syukuran bari teu diberena naon? Ari emang syukuran kudu dituangkeun teh. Sok ibu bapak cobian enggak sob. Cobian pengajian syukuran teu diberena naon pisan. Jago lamun teu rame. Lamun urang rek syukuran nu kadua di mah daratang sok. Begitu syukuran nu kahiji budak ngawinkeun teu diberenan pangajian teh syukuran nu kada moal datang ka mari geus nah dijenol do kitu we kan orang berpikir begitu kumaha ustad anu awam teh anu kitu teh keun awam mah keun teu naon da diajar keneh akhirnya apa Bapak Ibu sekarang ini yang ngaji yang dia ikut pengajian thalabul ilmi yang 700 ayeuna mah bara main sok nyanak sajadah Pak. Kemudian apa pengamen ayeuna mah sok sarolat ayeuna mah naon sababna mulai ngarti nu disebut ilmu teh dan mungkin kalau kita seleksi sekarang sudah 35 tidak 50 lagi ada kemungkinan bisa setengah dari jumlah itu. Naon sababna ikhlas mah saperti jalmi diajar sapeda ngawitanana mah ragrag deui kemudian nepikeun ka barared ieu teh tapi tos engke lancar mah bakal lepas tangan teh eta disebut teh ikhlas dan kada diajar teras. Makanya ibu doakan Pak hiji lemur lamun anu arawamna atau tiasa sumangat diajar ngaosnya sumangat ka pangajian mudah-mudahan teh barokah sakitu tapi hiji lemur lamun geus arareun diajar ku Allah bisa dicabut ka barokahanana sakitu mata entong di ieu entong di ieu keun we antep bae aya nu milu ngaji tara mandi keun we antep heula we urang ulah ka di ulah ka di ieu ulah ka di siniran ulah nya gigireun urang contohna keur ngaji ibu ibah heula teh cenah boro-boro mandi cenah teu kaburu ibah heula rek ngaos mah ngaraseunit keun bae cenah kumaha ibu we cenah hayang ngaji ge untung keun bae tong ka digeunggeureukeun kitu antep we tapi lamun geus 3 tahun unggal pangajian tara mandi teh bejaan eta sabab bisi lainna bisi ka urang teu ikhlas nah naik deui Bu Pak kidik deui ya naik deui ada ikhlasul muridin. Kumaha Ustaz ikhlasul muridin teh? Dia berlakukan sesuatu terkadang di depan gurunya bagus, di luar gurunya belum tentu beramal. Eta kapungkur di pasantren kieu hareupeun Ustaz bakal ieu santri teh Bu. Ni kararieu barudak teh nepikeun ke. Cenah cicing we kieu. Kaluar Ustazna oh jo rame we teh. Jo ribut we. Malah Ustaz lila eta teh kitu. Tah eta muridin kitu. Muridin teh dia baru ataupun dia beramal tetapi dia ada dorongan eta sieun ku sieun anjeunna teh ya nu kitu mah sieun we lamun kasieunna leungit henteu sakitu kasieunna leungit henteu ibu teh teu aja nuang gule ieu hinyai tah nuang gule hinyai anu sieun kolesterol mah moal dituang moal Pak teh eta tuang mau sieun ni hinyai kitu jeung gaji hungkus. Jadi kabayang we begitu di dahar teh ngararaek sagala. Tuntuna di dahar ku pembantuna teh. Wah nepikeun camuy. Dunungan teh melong we kieu terus. Ya teng ka dieu si darah teh naik. Ningali eta gitu nya.
da cacamuilan bisigan nu nikmat manehna nyocolan uyah jeung bonteng beres we kitu tos beres tuang 2 piring anjeunna sapiring kitu seer da jeung uyah jeung bonteng dicek teh darahna ku pamajikanna teh 180 bapak nasi darahna naik segitu teu nuang bule mun sia dah yang itu nang bapak teh teu bisa di dieu ngagenduk kana otak sia tadi itu naik darahna tuh jadi bisa gitu da jalmi mah bisa gitu teu boga amal tapi panyakitna datang ari nu ieu anu cacamuilan ngadaon jajan teu aya sugan hulang-hulang lieur teu aya teu ngoyang kitu kitu eta gaji unggul alhamdulillah cenah abdi teh geus lila tarang ada harga gaji kitu tuh kemudian gitu jalmi mata ulah geurehan teh kanu jalmi lamun ayeuna simkuring kamari bikin ka aya jamaah diseungseur ditingali ku ieu ku jamaahan begitu pengajian beres pengajian dituangkeun aya nu tuang ari pek teh anjeunna ngadungku pada ngomentan misalnya sinta hartos naon ngadungku atukeun bae anta tungtungna era urang nu ningali nu itu nama ngali mah doe kira urang ningali jadi era kuda badak itu bu ning sangung teh nih gede da tuang lagi pada di kieu atuh di rawat dan sesuai jeung ramu atuh eta mah ngan urang sakapeung sok kitu tungtungna kumaha itu nikmat urang nu keselnya padahal mah antep pehkeun bae atuh ngami di pikiran di kurang tuh ngaku eta muridin teh sok kitu sakabeung urang teh sok hayang we kitu. Ya ibu sok ngomentaran caroge lamun kaondangan nya kan we da kahayangna kitu bapak atuh tong make calana nu eta ari hayangeun nu eta kumaha tunduna dordar eta tingali sejak lohor can init keneh naon da parebut calana bakat ningku kesal salakina teh geus atuh mama bapak meuli calana wis kitu cing ikhlas wis nuntun bapana tuh kan jadi tungtuna kitu kene bu naon sababna cik urang pantes da keur calaki mah can pantes eta teh kitu sakapeung cik pamajikan teu pantes cik salaki mah pantes eta bedana otak lalaki jeung awewe teh nya tuh bapak ge sami ka bojok kan atuh cenah balahnya teh tong lila-lila teuing atuh mas cenah cukup we kaperluanan tos cik urang pak kesel teh da cik pamajikan mah kurang waktu teh pan simkuring sok nerangkeun bunya lamun ibu-ibu balanya rek meuli naon wae sarupa eta teh di pasar teh bisa leuwih ti 6 jam naon sababna sabab meulina sarupa dina otakna mah loba kitu we matak guter we kieu tah matak lamun sarok bojo balanya tong dijajabkeun ku salaki capek kana otak abur we kitu Juh, balanya mari balik jam sabaraha ge eta teh bahagia eta teh ka bojo teh jadi asaplong ngan ari eueuh duit teh mah anger we jangan nya ibu rek balanya naon tah jalmi teh rek ngukur ikhlas teh hese ieu teh Pak hese ieu teh da ikhlas mah di dieu sadayana engke aya level nu terakhir ya yang disebut dengan ikhlasul arifin apa ikhlasul arifin itu dia melakukan sesuatu yang dia tidak hitung-hitungan eta mah bade aya guru bade dibere jalan we tah arifin ngaranna eta mah naon sababna karena dia sudah mulai al irfu billah dia sudah mengenal siapa yang memberikan sesuatu Allah dununganna teu aya ge wios anjeunna mah terus we digawe teu diberena naon ge wios terus we digawe tah eta disebutna teh al ilm seorang kiai terkadang rezekina beda dengan seorang petani dan beda dengan seorang insinyur naon sababna mungkin saja kiai mah ngagunakeun teori al irf tukang macul mati jam 7 sampai jam 12 dibayarna 50.000 naon sababna dan nu tadi eta nomor hijinya sakitu we kaikhlasanna teh diukur ku waktu nu eta tapi insinyur pertanian dia kotret agar nanti si tanaman itu bagus dengan level yang luar biasa ngotret hungkul bu tingali sagajina bisa 15 juta sapoe atau nasan sabulan nu itu mah 50.000 sapoe bari eta ge tingali digawena ge 7 jam nu ieu mah 15 juta teh sasasi bari anjeunna ukur calik bari tapi mikir tapi aya nomor 3 kiai mah diuk dina kursi tapi unggal minggu aya nu ngirim beas cing mending nu mana kieu we calik ai Pak Ustaz itu abdi nyanak beas na 2 karung sok asupkeun ka dapur da teu nyawa teu macul kiai nya
Mikiran tanaman pun mikiran bibit teh. Tuh. Sakapeung mati ditanya, brek diterangkeun, ieu cenah beas di anyur, ieu orjo lele teu apal, nu penting mah beas we kiai mah kitu. Apa Ustaz, apa yang membedakannya? Ikhlas. Nu itu mah ikhlasul awam, nu kadua mah ikhlasul muridin make otak, nu itu mah make awak, nu ieu make otak, ari kiai mah make batin. Disebutna ikhlasul arifin, ngangge batin. Jadi ngadatangkeun rezeki ge eta teh kudu aya 3 level. Hiji aya nu ngagunakeun tanaga, 2 aya nu ngagunakeun pikiran, anu katilu aya nu ngagunakeun hate. Numpang hebatna amal mah di mana ikhlas ngagunakeun hate. Ya, harus engke pahalana bakal beda. Calik we kieu. Ustad itu cenah aya minyak 2 kilo sok ibetkeun. Ada teu boga kebon sawit. Minyak muru 2. Usah itu aya tarigusna 2 karung. Bade teu gaduh nu sugan non kebon sagu, kebon non kebon sampeun teu. Tapi nah aya nu ngiring mah ta eta ngagunakeun ieu. Naon energina ditarik, inilah yang di dalam hadis disebut bugot. Apa bugot itu? Bugot itu burung yang dia belum bisa terbang tetapi dia wangi tubuhnya sehingga makanannya datang sendiri. Walaupun dia belum bisa terbang tapi laler bu tinggali ulat daratang sorangan. Kenapa? Karena dia belum bisa terbang. Begitu dia sudah bisa terbang maka burung itu kemudian badannya menjadi tidak harum lagi. Tah eta disebutna amalul qalbi. Amal hate mah kalbugot. Sapertos manuk nu tadi seungit awakna. Matak amal teh ulah ukur ngagunakeun tanaga, ulah ukur ngagunakeun pikiran, tapi kudu ngagunakeun jeung hatena. Jadi we disebutna ikhlasul arifin. Kartos sakitu? Sok ibu bapak calik di dieu lain ukur awak unggul, jeung pikiranana pusatkeun, jeung hatena pusatkeun. Ngarah naon? Ngarah engke pahalana gitu. Lebar, ari ukur awak hungkul mah pikiran kaditu kadieu anger we moal meunang naon. Ari ukur ayeuna hat ataupun pikiran awak jeung pikiran ukur mah anger we lamun hatena teu nyambung mah anger lebar sok ieu teh Pak praktekeun ku sadayana naon sababna da teu lila amal soleh mah ngan anu mawa kesel teh eta tidak melibatkan 3 itu. Kalau semuanya terlibat saya yakin anu tadi nalila ge asa sakedeung model piknik punya da asa sakedeung waktu atuh jauh sore we di bawah ngaji mah asa lila. Ini usah demi asal lidah ting haban we nempuan jam. Ya, naon sababna? Aya nu teu terlibat nu tilu, ari piknik mah da kabeh Pak Usik. Awak usik, pikiran usik, hate usik. Matak di ditu nepikeun ka ibu hayu atus urang aruisna ieu tos sore asna ke sakadap deui tuh tingali ku ikhlas nomor 3 mah nepikeun ka kitu. Ditabahan waktuna ge. Karena apa? Semua terlibat. Semua terlibat. Kartos sakitu pangintennya nomor 1 heula we. Nu disebut ikhlas teh eta. Jadi ibu bapak engke bakal kaharti di mana boga amal sanyade ngariung bareng di tempat ieu walaupun sama duduk di tempat ini belum tentu pahalanya sama dan mudah-mudahan kita mendapatkan pahala yang terbaik dari Allah Subhanahu wa taala. Tah sakitu heula pisim kuring cekap teu kedah lami-lami teuing. Insyaallah kita panggih sanes waktos. Mudah-mudahan ibu bapak sehat walafiat, panjang yuswa husnul khotimah. Oke ku Allah Subhanahu wa taala ditepangkeun di tempat anu mulia. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.